Menta marimas di es batuan, di esan ongko make batu ongko. Cong, euy, taekeun tuh kolocerna. Rusak buku ke diri rusak. Eh. Kudu ruksak segala aing mah. Cong, boga duit tuh maneh. Boga. Eh, boga duit yang ngeunah jiga meuli marimas euy make es batu. Boga duit teu? Henteu, aing mah ge nitah ka maneh. Geus anu Haji Mas Duki telepon minta pangmeulikeun lah es di ditu. Nya. Lu seger jam sakieu mah. Sok lu teleponna. Dah, setan nu nelepon deh. Oh Ji, Yuk. Lain Ji. Surup ngeunah jigana euy lamun ieu nginum marimas Marimas sungkul ya. es batu. Make es batu. Oh, heeh heeh. Oke urang ka dinya. Heuh ka dieu. Heeh heeh. Heuh, heuh geus. Mana deui cai nabi kan? Oh ieu nih. Esna, ah aya euy esna. Ah. Kantongna di mana deui? Ah, ieu aya. Esna ieu. Teuing. Aduh. Is deui es teh. Hayang nu haneut es teh oh. Is mah es teh aing mah ah. Ya. Sangkuan, pokok deui. Mang dari pasti mantap ieu mah euy keur panas poe kieu ya tuh. Seger. Ai batuna euy eueuh. Nakur aya es hungkul. Ah, engke di jalan batuna mah lah dari liwat neangan. Ah, euy batuna ah. Sungkeun ku aing ka dieu ah. Geus ah. Gila aing aja masuk ke Cong. Terus teuing kumaha cai. Ah, Met. Yo, pesenan teh, marimas teh tah. Da emang seger euy. Bener punya Panas poe kieu mah. Heuh. Ieu naon hideung make bukur euy. Bukur naon? Agar agar tanya. Ager lain. Lain ager, batu. Batu. Heuh, batu. Batu. Apaan heueuh cek maneh tadi lin? Menta marimas di es batuan. Di esan ongko make batu ongko. Gelo. Nah, ai Haji Mas Duki kumaha urusan sama es batu make di batuan segala rupa. Tapi bener Ji. Apaan tadi kitu? Menta marimas di es batuan, ah ku aing teh geus make es ongko batu ongko. Kagok we atuh ieu tah. Tambahan batuna sok tambahan atuh Ji. Kapalang. Heuh pan tadi ge es batu eta batu pisan. Ai maneh. Maksud aing teh urang melakukan siki walu lain walu dipelakeun ke. Kurang maneh Cong yeuh. Galau euy. Galau galau kunaon ieu teh? Pejet kolecer aing mah ah. Maneh mah galau ku kolecer sia mah batur mah ku awewe galau teh. Hei! Astagfirullah, goblok teh ngareureuwah aing keur galau ieu teh. Maneh keur naon nih Sombe? Heuh keur galau buku ge kolecer pejet. Galau wae sia mah. Lain gararawe atuh loba gawe sia mah gitu. Gawe ka mana nu mita ge henteu. Heuh ieu teh. Baru lah. Heuh sok lah dek. Heuh dek heuh. Duit lah. Heuh sok lah dek lah. Belah mana? Belah mana? Urik pun di ditu. Kan teuring deui teh puasa ye. Heuh. Puasa teh deui kahala walu. Heuh. Aku biasana jang kolakeun. Waluna dinya di jero. Heuh, siap atuh nya. Heeh, urang balik heula. Maneh pernah can melak walu? Can, maneh pernah can? Boro-boro aing tara pulak-pulak kitu. Heuh, buru lah tangan cik cik tangan. Jangan Laju buru kumaha cik teh nyaho. Buru atuh maneh neang bukan. Mana aing jagung tah. Ah, ieu mana si Koben mah nitah oge tah. Ieu lain sikina da ieu ge aya di dieu da sikina mah eueuh. Heuh, geura Cong. Heuh hayu, mana apa misal teh melak nu kieu? Dikieukeun apa dikieukeun? Tapi da ieu akar mah di luhur tah. Biasana aya akar mah tasok kitu, Cong. Ya heuh dihandap atuh aya akar mah. Heeh. Ayo atuh urang pelakeun we lah. Lah, buru lah. Ayo buru. Lah, itu. Nah, iya ding nu kosong. Heuh, sok atuh eta kena gadila. Keduk leungeun keduk lah lila ku eta mah ning. Pacu eueuh atuh kitu mah da mere pacu ge hanteu. Tukang kebun aing goblok pacu. Henteu. Katuh pacu-pacu acan nya. Kita kumaha melakna euy? Nya euy bingung ieu mah euy akarna tapi di luhur ieu mah. Kieu apa kieu ieu teh? Tapi tingali Cong eta. Ieu ge tingali akarna di handap. Heuh, kan di luhurnya. Bener ieu pan akar meunana di handap. Ah, geus ieu tuh di handap lah. Nu bener di dieu nu ieu na. Atuh tingali we ieu. Salah coba dicarekan geus komen. Lah kumaha ge dicarekan teh mah sok pelakeun lah aja lah ngampelakeun lah sok grup lah. Kieu meureun nya. Ah, pacu ge harareuweung bagong. Ah, beres. Masa teu da kieu da kumaha deui? Beres? Beres tuh, kieu tuh. Astagfirullahaladzim, ai maneh. Maksud aing teh urang melakeun si walu lain walu nu dipelakeun ke. Aing ah marantok ah aing rudet. Goblok teh nitah nya. Nyarekan nya. Eh kumaha nu dirasa beuh ini tah.